Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui kanca dina dongeng Sunda nu masih nyanak jejer carios si Rantang. Atuh urang lajengkeun deui hanca nu kasimpen kamari pamugi sing janten panglipur kalbu pang bebrahmana atuh teu hilap kepada wargi sadaya pamugi aya dina gindajar kawilujengan ginuru rahayu berkah salamet. Atuh urang lajengkeun deui carios nu kamari kasimpen. Aduh, geuning aya tamu ieu. Ka dieu tuh ngopi heula ngopi yeuh. Mane guruna si gabuknya. Si Rantang bari neuteub seukeut pinuh pangabaran ka Mah Meong Budug. Iya, aing ka dieu rek malas batina mulai da aing. Uyah dibayar uyah sia, getih dibayar getih deuleu. Kiheula tuh Mah Meong wing keur ngopi heula yeuh. Kada daguan nya tuluy si Rantang nyokot kopi da puguh keur ngopi harita teh tos ngadahar belum sampe. Geus gini geus yeuh. Atuh maneh erek naon ka dieu teh atuh? Bisingke cara murid maneh ke ngabebengkang. Cek si Rantang sebunga hina ka Mah Meong Budug sabab memang kitu supaya nafsuna leuwih gede gampang dina ngalawana. Sia aing ayeuna ge rek malas bati. Kusabab mulai da aing kumaneh eleh. Ayeuna mah sia keluk lunggul ka bumi tengah sagara sia deuleu. Samat inung bapa sia capatkeun jampe modar deuleu. Cek Mah Meong Budug bari ngawangun pasangan dina jurus Meong Budugna dina jurus gegetret salawe. Atuh harita langsung si Rantang oge ngawangun pasangan dina jurus kuda begerna. Akhirna tarung antara Meong Budug jeung si Rantang. Yuk curela. Mah Meong Budug nyaho aya gigireun si Rantang. Bari nengeulkeun leungeunna. Cerijeg. Mah Budug menung ka tukang. 2 lengkah si Rantang bahkan 5 lengkah. Aduh, aing digerek kieu teh kumaha? Aki-aki teh bisaeun kieu aing aduh. Aduh, Mah Budug. Uing ede euy, ayeuna mah euy. Hebat Mah Budug. Keur ngobrol kitu si Rantang serepet. Kolebat. Cileng. Runtuyan panajong jeung leungeunna Mah Meong Budug nyasar kana dada si Rantang. Des ceprot. Ketu. Aduh, cengkang. Si Rantang ngacengkang ka tukang. Keput. Aduh. Aing ketitir kieu aduh. Aing mah kudu ngaluarkeun ilmu pamungkas. Sanajan ilmu mah teu sampurna. Cek rentas sate si Rantang kapaksa. Manehanana geus kateter kitu mah kudu ngawangun ilmu pamungkas nu warisan ti mitohana nu memang jarang dikaluarkeun. Harita si Rantang ngawangun pasangan nu aneh, kawilang aneh jeung tara digunakeun.
modal sia aing bunga sia terus mah meong buduk ngawangun pasanganana kolepat sarepet leungeunna lir jiga panah leupas tina gondewana ngaplesat nuju kana puceuli si rantang plos runtuyan panarajanganna mah meong buduk teu keuna kana sasaran sabab si rantang ngagunakeun ilmu nu warisan ti mitokana ibaratkeun bayangan jeung kalangkang nu teu katempo ku panaon biasa dina hiji kesempatan si rantang nonjokkeun sapasang leungeunna kana dada mah meong buduk keduk jebrot kancang ditutul tupus deui ku tajongan jeung tonyokanana dina jurus kerencad marmot jeung ajul gedangna jebrot keduk des jengkang waktosna kanca tos teu nyekapan paralun ampun kasuhun meninggalih anu dipamri hapunten anu ditedak permios.